Bismillahirrahmanirrahim. Prosesi upacara adat ngaras sareng siraman calon panganten istri anu wastana Neng Siti Rosida Sri Jelita, putri kakasih Bapak Haji Adad Musadad sareng Ibu Haja Deti Kurniawati. Dina danget ayeuna bade di jejeran Kusim Kuring, Rini Widi gawe bareng Warna Gumelar Sumedang. Sumangga urang kawitan. Abdi ngelindung tina panggodana setan kalayan asmanu agung Allah anu welas kasih Allah. Neng Nai, anak ing anu soleha, Ibu bagja pisan danget ayeuna tiasa nyarengan hidup dina acara ieu. Waas sababara puluh tahun kapengker hidup di atik di SMP hiji disarengan ku ibu. Anaking nae anu soleha. Ieu acara adat ngaras sareng siraman teh teu sunat-sunat acan. Tapi insya Allah ieu mengandung hikmah anu sae, anu tepageduk sareng ajaran agama urang. Tadi dirugikeun ku pangersana Bapak Kiai. Hidup kahiji sing pinuh rasa syukur ka Allah. Oge sing pinuh rasa syukur kanu jadi indung jeng Bapak. Anis Kurli wali-wali daya. Dina prak-prakan nana ieu acara, omat neng sing sepenuh hate. Ngaharep kariduan Allah sareng apal kana maknana. Tentu turut munding nurutan batur pedah ieu acara usum diditu di dieu pek urang oge hayang nurutan tapi neng mah estuning apal kana maknana anaking nae anu soleha. Dina hadis riwayat Tabrani diuningakeun bagdeun lamun hiji budak daek hormat bakti jeung dedeh nyaah kanu jadi indung jeung bapa, insya Allah anak turunan urang oge bakalnya ah ka urang. Tah ieu salah sawios hikmat dina acara ngaras. Neng ulah pinter kodek, putra neng hoyong merhatikeun neng, nyaah ka neng. Tapi neng ngaluli-luli ieu ibu rama neng. Anu parantos sakitu hese capekna berjuang nyakolakeun neng. Keur mukakeun karidoan Allah aya dina karidoan indung jeung bapa. Lain ku kapinteran neng, sok sanaos neng, disakolakeun luhur jadi sarjana, langkung pinter mana dinung jeung bapak, dah pukul neng budak ayeuna. Tapi kekeh bager, kermukakeun karidoan Allah, angin ku karidoan aranjeuna. Sanajan disubuk ku Allah, ku sagala rupa harta banda digampilkeun, tapi eueuh karidoan Allah, ibu ramah hidup, cari nak-nak nangis lantaran kalakuan hidup anu codeka, mual ayah kabagjaan. Kaluhur teu sirungan, kahandap teu akaran, mual aya katentreman hirup. Mata peupeujeuh ibu ka Neng, sok dina danget ayeuna ieu mangsa nu sae. Penta karidoan indung jeung bapa, penta hampura na tinu jadi indung jeung bapa. Sabaraha kali Neng nyentak mama, sabaraha kali ngabohong ka bapa. Bisi hiji dosa anu ngalantarankeun teu lungsurna rahmat Allah ka hideup, tobatan danget ayeuna. Insya Allah ieu acara anu sae disaksian ku para malaikat, disaksian ku sadayana kulawarga, didoakeun ku sadayana. Neng nae anu soleha sing teras janten istri anu soleha, istri anu kurrota ayun, istri sajati anu tiasa kumaulah kanu jadi salakina. Aminkeun ku sadayana Bapak kali Ibu, amin ya Allah Karim, amin ya Allah Gusti, istajib doa abdi kagopun anak. Siti Rosida Sri Jelita, jantan kenena istri anu soleha Gusti.
hidup murang kali anu soleha, kadedeh ramah hidup, kanyaah ibu hidup, kacinta raka hidup sarang rai hidup. Dekaraos ayana hidup parantos 27 tahun, jaluk juk jangkung ngaluhuran nu jadi inung bageun. Padahal asa cikeneh di buruan ieu, hidup talak tak tilik tik lulumpatan. Dekaraos asa cikeneh ramah hidup nunungtun hidup, hidup disakolakeun dianter-anter, berjuang nyukti ilmu. Anak ramah hidup ibu hidup ayana bagja masih bisa nyarengan hidup, ayana hidup rek diecakeun aisan, diais ku aisan anu pinuh kanyaah kunu jadi itu. Tuh tingali ibu hidup cari nakda bakat ku bagja pagaliwota jeung rasa kamelang ka hidup anak. Pon kitu deui ramah hidup cari nakdak payuneun hidup nyandak palita. Bapak Haji Adan salira salaku imam di kulawarga ieu, salira anu ngagaduhan tanggal waler dunya akhirat ka tuang putri, salira ayeuna bade ngecakeun aisan, bade ngawalian tuang putri dinten Ahad. Danget ayeuna niatan seja ibadah niat nikahkeun tuang putri, mangalengkahkeun dampal sampean katuhu kapalih dia disarengan kawih ayun ambing neleng nengkung 26 tahun kapengker mangapa. Bapak Haji Adan, ieu mangsa anu tangtos diantos-antos ku salira. Putri kakasih salira, putri ngan hiji-hiji na anu salami ieu sakitu dipikannya. Lirna ngeuy nog beubeureum na salira ka tuang putri. Teu burung waktosna anjeunna bade aya nu mihukum pa, bade ditikah, bade dipigarwa, bade dipundut ti salira. Mangga salira ayeuna kedalisan. Yen tegenek temalekmek salira rido ikhlas. Siti Rosidah Sri Jelita putri salira dipihukum kucep Eki Ginanjar. Bapak rido ikhlas, putra bapak namina Siti Rosidah Sri Jelita rido ikhlas ditika ku Kiki lo. Ucap Kiki, simbol siloka yen bapak salaku ramakna rido ikhlas. Neng Siti Rosidah dipihukum ucap Eki Ginanjar. Eta lilina ku bapak kalih ibu ditiup sasarengan, bari ngahoskeun bismillahirrohmanirrohim. Allahu Akbar, nyungkeun tulung ka Allah, titipkeun ka Allah. Mudah-mudahan Cep Eki Ginanjar tiasa janten imam anu sae kanggo putri salira. Cep Eki Ginanjar tiasa janten lalaki langit lalanang jagat anu tanggung jawab dunya akhirat kaneng Siti Rosidah. Tiup eta lilinna. Bismillahirrohmanirrohim. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Bapak calik kelati payun. Calik bapak, mangga calik. Neng dilahun ku bapak, calik dina pangkonan bapak gelis. Mangga ibu calik ya dengan nanan, ibu calik paling itu, neng dilahun. Sapertos kieu. Ayeuna neng rek diecakeun aisan bageur. Ibu ramah hideup,
ikhlas ngalepaskan hidup. Tikawit hidup sah dipihukum ku aeki, tanggung jawab dunia akhirat ke hidup. Lungsur kan hujan tencaro ke hidup. Ibu ramah hidup kesetengah boga-boga deh. Pak Haji cupar kewajiban salira, ngatik ngadidik putri salira sakieu saena. Ibu ikhlas, keikhlasan ibu, keikhlasan bapak insya Allah bakal janten kekuatan kamu putri salira. Kasolehan yang naik bakal janten kasayan kamu salira. Bapak kali ibu bakal didamelkeun benteng di surga. Margi ngagaduhan tuang putri anu solehah anu nurut kanu jadi carogena. Nai bageur tap tuturkeun caroge hidup bageur. Sing tumut taat kanu janten caroge bageur. Margi tos gaduh caroge mah karidoan Allah aya dina karidoan caroge hidup. Ibu ramah hidup geus teu ngaboga-boga deui, beral anaking. Mugia keluarga aeki diri tu sing nyaaheun ka nai. Sing nedeh ka nai. Keluarga diri tu sing tiasa narimakeun nai sakieu buktina. Sing nyaah sapertos mamah jeung bapa di dieu nyaah ka nai. Mangga ayeuna diecangkeun aisanana lesotkeun Bu. Beral jungjunan geura pihak. Dirungrum asih Gusti dipikal nyaah ku Ilahi Robbi. Berkah salamet nyarengan hidup salah lawas. Lungsur. Mayun ka mamah sareng ka bapa. Teu berhak hiji budak. Sombong dipayuneun indung jeung bapana. Urah ngarasa hidup langkung luhur. Langkung bisa. Moal aya hidup lamun teu aya anu jadi indung jeung bapa. Aranjeuna duaan bageur pahlawan kanggo Neng. Teu kudu jauh-jauh anaking. Munjung jeng muja ka gunung jeng sagara. Gunung sok rajen pitu, sagara sok rajen bedah. Tapi doa indung jeng bapa mustajabah. Teu aya doa anu paling mustajabah di alam dunia iwal ti doa indung jeng bapa. Cengkat bageur tingali mamah tuh cari nakdak. Tingali mamah. Cisoca ibu hidup cisoca anu pinuh ku doa. Cisoca anu bakal maremkeun seuneuna neraka margi anjeunna rido ka hideup. Tingali ramah hideup bageur. Ieu insan aulia Allah anu gagah, anu tangel waler ka Neng dunya akhirat. Kumaha tuang Rama sakitu ngatik ngadidik Neng kana bagbagan agama dugikeun ka Neng tiasa sapertos kieu. Anaking Neng nai anu soleha, sok kedalisan ayeuna mah menta hampura ka indung bageur. Penta hampura ka bapa. Bisi aya dosa anu can katobatan. Sanajan indung jeung bapa lautan hampura, da puguh indung jeung bapa ka anak, kitu kieu oge anak sorangan. Mata kitu oge salah indung, salah bapa. Tapi teu kitu mungguh Allah. Lamun hidup teu acan tobat. Bisi aya keneh catetan ti Allah anu mata ngajantenkeun Allah bendu. Tobatanku salira bageur. Astagfirullahaladzim. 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 Mama, Bapak, punten, salami 27 tahun iya. Nah itu acan tiasa ngabiahkan Mama sarang Bapak. Itu acan tiasa mulang terima. Kasalina duaan. Mung ukur ngarepotkin wai. Bapak, hormatin Neng. Hatur nuhun pisan kana ka cinta, ka asih, ka deudeuh. Tur kanyaahna anu sakitu seueur. Ti kawitana lahir dugi ka ayeuna, katampi pisan mama sareng bapak. Mama,
kawanan sunnah Rasul. Nikah sarang pamaget pilihan nai. Nadapi doa nanti bapak kali mama. Mugia jantan rumah tangga anu bade. Mugia rumah tangga nai. Anu bade dilakonan ku nai aya dina katentraman. Aya dina kabagjaan. Dina karidoan Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia aeki tiasa jantan imam kanggonai. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun mama, hatur nuhun bapak. Putri salira saya didikan Pak Haji. Anjena dumareda ngangken sagarupi dosa teu acan tiasa mulang tarima ka salira bageun. Putri salira nedapi doana, nedah karidoanana. Kukituna waler langsung, supados tuang putih tematak jantan kekeling kana manahna. Ramakna ngawaler kalayan pinuh ku karidoan, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nai bapak ridho lillahi ta'ala. Nai tos bada rumah tangga. Mudah-mudahan di jantan rumah tangga. Sakinah wa ma'adah wa rahmah. Selipikan selipikan dulu. Ulah laas, ulah luntur, dan ikan yang pikan dan penting. Tik awal duit ke akhir. Om hati bap. Kudu repok. Kudu repok, ayo repok. Itu nyarawas naik cici. Gabruk rangkul cium ibu ramah hidup amitan ka aranjeuna duaan hidup bade balayar nyumponan takdir nyorang ibadah nikah nyarengan caroge hidup ngantunkeun ibu ramah hidup mangga geulis betin ciri. Teuwasa ramah hidup apisah jeung anjeun bageun. Bapak ke anak awewenya ahna leuwih-leuwih. Sieun hidep kitu kieu. Sieun hidep dinyanyeri dibobarekeun. Tapi ieu takdir ti Allah anu kudu disorang ku hidep. Mugia hidep bisa bawa diri. Hate disangkeh ku kasolehan jeung kaimanan. Tumut kana ajaran agama patuh kanu jadi salaki. Hormat bakti kanu jadi indung jeng bapak insya Allah. Hidup bakal jadi ahli surga. Prajungjunan didoakan sing tinemu jeng kabagjaan. Amin. Mayun katuang ibu bageur. Mangga ayeuna urang ngalaksanakeun naon anu disebat ngaras. Dapal sampean tuang ibu tanggeuhkeun kana pangkonan hidup anaki. Tah ieu anu disebat ngaras neng nai. Ngaras, ngawasuh rasa. Ngaji diri, buktos bakti anu jadi anak kanu jadi indung jeng bapakna. Sareatna neng ayeuna bade ngawasuh dapal sampean tuang ibu. Tapi hakikatna mah nu geulis bade ngawasuh meresihan kokotor waktos neng dilahirkeun ke alam dunia. Harita dina dinten Jumaah 5 April 1986 ibu hidup adu regeng berjuang nandon ke nyawa ngajuru ngalahirkeun hideup. Tah ayeuna buktos bakti hidup kanu jadi indung wasuh dapal sabeanana bageun. Dina eta cai pangdua aya rupa-rupa kekembangan. Aya kembang palati lambang kasucian. Neng bade nikah oma. Niatan anu suci munghuyung takorup ilallah. Ibadah ka Allah. Aya kembang ros lambang kajujuran. Mihape sarengkak sapari pola ucap jeng lampah sing jujur bageun. Lampah anu katiluku kembang kananga lambang katenangan
Lamun hidup geus boga niat anu suci kalayan jujur laku lampah, insya Allah bakal tenang jeung tengkrep. Disengitan dapal sampean tuang ibu bageun. Yeung ngandung simpul. Saatosna hidup ngadahup sareng cep eki ginanjar opat. Sing bisa nyengitan kula warga anak. Sing bisa ngangkat harkat darajat indung bapak. Tungtun aranjeuna duaan ka surga ku kasolehan neng. Beral jungjunan didoakeun bisa. Simpen deui napa sampean tuang ibu. Gubrakeun bastaka hidup kana pangkonan tuang ibu nyaluuh mundut doa naneng nai. Mangga geulis. Ibu tong rumah kebong. Hapunten ami hapunten. Api sejangan. Rangkulan anu jadi indung anu pinuh ku kadeudeuh. Pinuh ku doa. Cengkat gelis rangkul cium gabru galentoran ibu hidup. Hidup mah bagja masih bisa keneh ngarangkul anu jadi indung jeung bapa. Bayangkeun ku hidup saupami ibu ramah hidup parantos dijajabkeun ku tatangi ka pajaratan. Rekasaha hidup menta hampura. Ngan ukur bisa ngagabruk tutunggul, ngan ukur bisa ziarah kubur. Matak mengpeng araya keneh singnya ah kanu jadi indung bageur. Singnya ah kanu jadi bapak. Nya ah maka aranjeuna duaan keur araya kene. Kaharewos kana cepil tuang ibu anaki. Nainya ah pisan ka mama. Nai deudeuh ka mama. Nai hodong urang tarima ka mama. Tangkep sabeulah deui ibu hidup anaki. Taarna nu geulis dicium ku ibu. Mangga taarna dicium ku ibu, bari ngadua. Robbi habli minas solihi, Robbi habli minal mukhlisi, Robbi habli duriatan toibah, innahu sami'ul du'a. Amin. Ngageser karamah hidup palih dia bager. Palih dia sayang. Sami sapertos katuang ibu tadi. Wujud bakti hidup kanu jadi bapak, mangga wasuh dampal sampean anjeuna. Angkat dampal sampean ramah hidup kana pangkonan hidup. Tah dampal sampean ieu. Anu sakitu berjuang duk hulu pet nyawa ti aanom Bapak Haji Adan sakitu getol na usaha. Kanggo naon? Kanggo salira sareng raka oge rai salira. Alhamdulillah kacumponan sagreung kahayang. Matak pantas Allah ngalaknat jalmi anu awon kanu jadi indung jeung bapakna. Teu kedah nungguan jaga disiksa di akhirat. Margi kitu katerangan agama. Dosa anu langsung ditibankeun ku Allah di dunia keneh. Dosa hiji budak anu doraka kanu jadi indung jeung bapakna. Moal aya kasinugrahan, moal aya katengtreman. Matak singnya ah ka anjeuna bageur tah ieu dapal sampean ieu anu sakitu berjuang di khotam. Poho dikacape, poho dikanyeri, poho dikapeuri. Ceuk paribasana leueur kundang iteuk. Poe kundang damar anjeuna berjuang toh-tohan jang hidup anaki. Segitan dapal sampean tuang ramah ngemutan deui ka hidup. Hana cara kadata sawala. Anak cilaka keukeuh kolot ka babawa ku kituna geulis. Mihape ceuli jeung panon ucap jeung lampah. Dibeuweung diutahkeun sagala rupa sangkan ibu ramah hidup teu matak ku jiwa ku kalakuan urang. Katang ke ramah hidup anaki. Hapunten ramah hidup nengnai. Bilih tina 12 kewajiban kolot kanu jadi anak. Tetiasa kacumponan sadayana ku ramah hidup. Opat jaga di akhirat nengnai tonga dakwa kanu jadi bapak.
Anjeunna parantos berusaha sakuat tenaga. Ngating ngadidik kita. Bilih ayah kahoyong-kahoyong neng acan kacuponan ulah ngarasula bageun tingali batur. Seueur anu leuwih ripuh manan urang. Sing syukur ka Allah tina sagala rupi anu parantos dianugerahkeun ka neng bageun. Tangkep sabeulah deui ramah hidep. Teu wasa anjeunna. Ngalepaskeun hidep anak awewe hiji-hiji na anu sakit demi ka deudeuh. Tarna neng dicium ku bapak mangga Pak Haji. Cium tarna. Tarna neng dicium. Tekian. Sawiyo. Neng calik payunan mamah palin itu. Juga dihapunten ka bisik neng nu jadi adi culangung kalajeng. Titipkeun mamah sareng bapak ka Aa di dieu. Aa putra pameket pangageungna anu tangtos gaduh tangkel waler. Lamina ka ibuna. Neng wacan garuhan aya di dieu margi kedah nyarengan caroge. Bilih neng dicana kumara ka Jakarta ka ditu ka dieu obat kedah nuturkeun. Ku kituna titipkeun mamah jeung bapa di dieu ka Aa. Tangkep sabeulah deui Aa na mangga. Teras ka adek. Ade adu soleh, ade adu bager, bau kuku mangga. Bagja pisan Bapak Haji Adat kali Ibu, kagaduhan putra-putra adu soleh, soleh. Investasi dunia akhirat kabo salira. Teh Ana bager, ieu teteh gegentos neng. Neng nyarengan caroge ka ditu ayah teteh gentosna. Gentosna di bumi ieu anunya ah ka mamah sareng ka bapa. Teh Ana anu sakitu perhatianana ka neng. Teh Ana anu kitu anu kieunya ah bisa alhamdulillah ya Allah. Tah ieu kasih sayang ti Allah panginten. Masya Allah alhamdulillah. Kuopatan Bapak Haji Adan sareng Ibu dirangkul. Neng sareng Teh Ana caket mamah paling itu. Ah Haji sareng Dade paling dia caket papa. Mangga. Dirangkul kuopatan. Ah apa ade paling dia. Mangga. Ah Bapak Ana. Ya. Mangga ade dininya. Robbana hablana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah Gusti. Mugia pala putra-putra urang sadayana oge ibu. Ditakdirkan ku Allah janten urang kali anu soleh soleha. Urang kali anu qurrata ayun. Urang kali anu tiasa nuntun urang ibu ramana ka surga. Kasar oleh anana. Amin. Cekap hatur nuhun mangga. Neng tiasa mapai ka ieu sepuh-sepuh anu baris di payun atau sesebatkeun. Ah hatur nuhun ande hatur nuhun. Kasadayana anu sumping. Sim kuring ngawakilan jirim jenisna Neng Siti Rosida Sri Jelita. Hatur punten Neng Nai pilih. Maklum bolon, maklum budak teu acan gaduh lilingeran. Bilih ibu kantos kabetrik ati kasih geng mana. Kaciwit kulit cek paribasana. Hapunten anu kasuhun. Doakeun pun anak Siti Rosida Sri Jelita. Mugia anjeunna aya dina rahmat Allah. Aya dina pangampura Allah. Aya dina pangampura wargi-wargi sadayana. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
jamaah mangga sasarangan. Sallu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Abdi sadayana rindu hoyong tiasa sujud deui di raudhah ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Hajah Ade para kapayun. Cur mancur banyu pang banyu hirup. Ibu Nini, saya doa panglokat raga jeng sukun. Mugia ieu cai pangdoa tiasa malitkeun mangrupa-rupa reregeng kokotor jeng hahalang anu nyangkaruk dina lahir batin ieu calon panganten. Gusti, mugia anjeunna singkenging kamulyaan dunya akhirat. Allah, mugia ditampi ieu bakti abdi Gusti. Ka Allah
Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli.